Kencing dulu. Nah. 108. Ya, 108. 8 bagi 2. 54. 54. 54 berarti 52 di tengah. 52. Ya. Kan iya. Tas teh yang nyelapa di dia gitu paku teh. Oh, Iya, nyelap di dia. Paku. Mau ada. 52. Ya. 52 di tengah. Ada kan abi mata abi kacan terang. Aduh dede cantik wengi-wengi bade naon eta dede cantik aduh. Sidik gitu rada ngaderege gitu. Oh, Inilah dede cantik. inget. Itu di ujungnya 54 teh. 52, kita 54. Melihat pemasangan kaligrafi. Karena tarik 52 kan. Di ujung iya kan? Di tengah iya we ngambil ka dieuna 52 Kang. Iya. Ya, gitu. Nah, cuma di polototan, elot. Halo. Halo dede cantik. Berarti 5 juta. Namanya mirip dede. Aya patot lagi. 52 berarti. Tuh dede asi. Musola dede asi. 52. 54 ya kan? 104. Iya nah diameterna tengah-tengahnya 100. Ya, tarik we ka luhur teh. Kang minta 30 sabaraha? 33 tadi teh tingina teh. 3 3 7 3 setengah. Tilu ti ditu we Kang. Ti luhur. Dek luruskeun tungkul. Dek luruskeun heula ieu. Udah pakai sekon. Sekon dari. Geura halobo-halobo atuh deh wayah kieu meni ih. Sasenti abusna. Halo, dede cantik. Keluarna bener. Nah, ya. Terus, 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 masih, masih, Masih kene ieu. terus jauh, Jauh kene. Jauh cek dek jauh jauh nggak satehnya ih, geus, Ieu teh geus sasenti. Geus sakit. Tuh kan ngeracok. Ditakol deui. Aduh, jadi itu kan dia ambil 100, Nyoban heula. 100 terus setengah. Nyoban heula kan. Cicing heula, dan cicing dan cicing dan. Tong sok diomongan tah teh tan. Di ujungnya. Nah, Sok gula untuk dipindahkan. Mantap. Hah? Pas teh. Pas teh. Lain kiri hadap ya kiri kanan dengan ieu ujung ieu. Tuh. Oh, pas eh. Ya, Pas kan ya? Kali digeser. Tinggal geser-geser saeutik. Iya sih, eta mah gampang. Oke ya. Udah. Sip, sip. Berarti tinggal di Jadi Tinggal di belah dia nah. Tidak tidak tadi. Kenca. Heeh, tadi hayang lagi Tong, gitu. tong, tong, tarik benang. Yes, yes, yes. Cinta, cinta, cinta. Cicing-cicing bari aringis. Pokok itu teh takut ketinggian. Nah, di dewa kan. Padahal mah dah. Di dewa kan. Luhur. 40 tadinya. 40. 40. Tarik ti ditu kumeteran tadi tuh. Tong. Tah ya pasek pon tah. Oh. Yang itu kan. Iya nya. Ya, udah. Berarti kadi saeutik. Yang kaca. Kajero. Kadi ieu. Eh, kadi ieu. Hah? Eh, enggak salah, sakit udah mau dorang, mau rasanya ya ya ya. Mau dorang. Salah, mau. Eta mah teu sunah asli. Eta teu sunah eta. Kumaha ya mun kana suku. Singkat tinggal ini. Itu loba asisten aja nih. Oh, atuh da. Oh, nanaon oge nu digawe mah saurang anemer we 10. Aduh sia beda. Ah, siap. Iya kan ukur tinggi ieu. Enggak usah. Geus. Enggak usah 40. Ya 40 kan? Geus diukur. Beda kan ieu. Pertama. Kalau geusna sarua jeung nu tadi. Sasenti. Ya. Diam cantik. Terus jauh. Top bola. Nogel jeung nama bae lah. Cantik. Tahu kan? Cobaan lah. Ai. Di Sarawakan teh. Jadi mah kebiasaan nih si Wira kan. Asik. Iya, Tengah tuh, Bah. Entah so cari jadinya. Kan jorokan tinggal tuh. Dededetkeun gitu. Dulu warna. Mentoknya. Mentok. Oh ya udah. Berarti ngonti sakit. Kan minta eta saeutik. Entong. Entong geus gitu. Lamun ditawa di ganjelan geus mah bener. Geus we bana di luhur. Da moal aya nu ngeundeuk-ngeundeuk atuh musola mah.